Bismillahirrahmanirrahim. Upacara mapang calon pengantin garapan Sanggar Pelestarian Budaya Agraris Emper Pareto Liater Kabupaten Subang. Kukusan bihari urang kukusan malar nyari rahyang numayang kesan bapak anu datang payung numayungan tangtung parantos cunduk haturan wilujang supi. Oh,
guriang urang karudaikeun binih-binih ka asih. Disubanding dina dalingding gending jeung ibing. Kembang goyang ting arulang jumajap ahiap-hiap. Margan antayan mojang jijajap monggawa raja. Tangara nu ngabewara ngambah ngabuana kamar sapada. Dibarengan rengkak jeung paripola nu bawa endang. Estu kewes luas tur pantes. Dintrim melirih ahariri dipirik kalindeng as. Masih keneh lebaran keneh kang aib nayaga sadayana wadah nyuhunkeun dihapunten anu sanes-sanesna ka sadayana. tapi pilih nayaga gaduh sametan ka uwa mah kedah dibayar eta mah. Ke bapa aja tinu mana ke bapa saja. Duh bapa saku la ilaha illallah mana witesan diserejangan uwa bahul.
damang bapak aja pidunga diuang mudah-mudahan sing lulus-lulus berkah kalawan selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu malaka syukdu wa rahmat. Alah, emon puasa wae waduh. Bajat insyaallah wa dina waktu sieu ngawakilan bapak hajat. Insyaallah gua urang doakeun sadayana sing lulus-lulus berkah kalawan selamat si Neng sareng si Akang sing lulus-lulus. Kekekekekekekeke uang ngibing ngelawe sekedap di teh awatos lami itu punten ye ka motor ka mobil ngibing ngelawe sekedap yai elus sahanami sok nini kenal ke dola kehelai bapak hajat kemana bapak hajat iya nepang ke dola bapak hajat bapak hajat bapak hajat iya alah alah tilas kabagoh nini bahala ya yang jenai ngerak-ngerak lain kehelai kehelai hadiah nini kurang gina waktu siyuti ngadu agut ngepangat dene sakali iya calon lulus-lulus berkah kalawan salameng alah kehela atuh nini ngadoakeun sakedap ya bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu akbar mah nya ngadoa jejeretean teh ngadoa mah sing alus sing khusyuk kalah jejeretean kitu bismillahirrahmanirrahim ah da wae tu sawmagot la ilaha geus ah ieu teh hawatos geuningan ieu mobil motor ngalalangkung ti tadi hawatos ka hoyong mah uwat teh lami keneh dayaga ieu nya hawatos hawatos haturan wilujeng suping selamat selamat kepada keluarga besar calon besan duo sasalamat sareng uang aduh Mas Agus sehat Mas Agus bapak calon besan ibu calon besan iya mangga sadayana mangga dihaturana linggih mangga. Hari ini lucu sumpir
Jauh urang deket getu deket urang layun get ges layun Siliwangi get kasih aturan binoja kesumpi. Sewu mamanis tiga dihidak duaan kawis panghormatan kalau lebih supi kungung goyangkan makai melati di mamah calon pengantin istri maka dihaturanan lingi wasai asli ha au
Atur nuhun di rombongan Sanggar Pelestarian Budaya Agraris Emper Pareto Leater Kabupaten Subang, pimpinan pangersa Bapak Asep Nur Budi alias Kang Oboy Tia. Nuhun, nuhun Kang Nunung, nuhun Kang Ega, nuhun Kang Kempur, nuhun sadayana, nuhun. Halo panitia, bilih tamu urang aya kene nu dajan calik mangga dipasihan kursi. Ya, acara supados utami bisa mangga sadayana calik utamina rombongan alun ti Cilacap. Pangerza hormatin simkuring kula wargi Bapak Sumyo Leres disarengan Kang Agus Eko Suharyono. Pangerza Bapak Dede Kuanjin alhamdulillah tos dipayun. Oke, pangerza kula wargi Bapak Sakum Ibu Min. Oke, anu disepuhkeun pangerza Bapak Memen Hidayat alhamdulillah tos dipayun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Para sepuh nusami rawuh wargi nusami liki dipayun sasarengan seja manjatkan puji sinarang syukur kadat ilahi robi Allah numa kawasa sampurna taya bandingna dina dinten ieu urang sadaya ngempel ngariung ap yong ho langit pinacaan estuning Allah nu ngeresak jalma mah teu daya teu walakaya jalma mah teu daya teu upaya. Ia sadaya angin Allah nomor sakit. Syukur tinamang pirang-pirang kanikmatan kebahagiaan. Salau sakit jem tetep sanajan saringkang lempang etarupi nikmat anu kedah disyukurkan kurang kagus di Allah aja wajalah. Kali nanti eta salawat kali salam mudah-mudahan tetep dicurahkan dilimpahkan kapanutan urang sadaya. Nuparantos maparun maparin lakuning contoh hirup kasampurnaan kasukuning jalmi nukum lip di bumi daya sanes habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakula wargina ka para sahabat tauki ka sadaya umat-umat mudah-mudahan kalebet urang sadaya anu tetep miharep sapat anjeunna jaga di yaumil akhir. Amin ya robbal alamin. Hormatkeun simkuring kula wargi calon desa. Oke, hormatkeun simkuring kula wargi Bapak Hajat, Bapak Sakum kali Ibu. Dua calon pangantin Neng Mulyani. Oke, Kang Agus Eko Suharyono, para sepuh sadayana sadaya, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemerintahan sami-sami nunggulan. Ya acara kiwari sinebut adat serentampi. Sami hormatkeun simkuring. Ngaturkeun wilujeng sumping ka sadayana rombongan alun ti Cilacap. Alhamdulillah ku kersaning Gusti nu Maha Suci Yesus pikaya tempat aya dina ginanjar kawilujengan teu kirang itu teu kirang ieu alhamdulillahirabbil alamin. Kali nanti eta simkuring umaja kasadayana urang luaskeun ku ikhlas celik putih celak herang hibar pangdunga kedua calon pangantin anu anjung ka bale jungjung singa hontal hiji kulawarga nu sakinah mawadah kalih warohmah. Oke, disarengan silih asih, silih asuh, silih dedeh, silih pikanyaah kalian pinuh ku rahmat Allah. Amin. Rupina ieu mah etang-etang dibuka sakit nu kabehatur. Anggo salajengna ieu biantara wawakil ti kulawargi calon desa. Insyaallah anu ti Cilacap sejang adugikeun mak naon pamaksadan tebih-tebih di Cilacap tangtos aya pamaksad anu utama aya maksud anu tangtu mangga nyangakeun ka kersana Bapak Dede anu sejang adugikeun biantarana mangga. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallama 'ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Shadaqallahul adzim. Hadirin hadirat sadayana nu hadir di tempat, mugia urang sadayana salamina aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Simkuring atas nami keluarga besar calon panganten pameget, keluarga besar di Cilacap sareng di Kasomalang manawi. Pergi ibuna di Tonggo di Kasomalang, ramana di Cilacap. Mata dua kelompok bersatu. Alhamdulillah tebih-tebih di Cilacap sareng di Kasomalang dugi ka dieu kalawan salamet teu aya halangan-halangan naon. Ieu sadayana parantos dikersakeun ku bantenan. Salajengna panginten simkuring upami nasapa panginten kapirai ieu. Pergi ka ibuna urang bibi kitu. Kabeh kitu keluarga besar ieu sumpingna ka dieu teh aya sanes kahiji seleseja silaturahim. Kaduana seja silatul wa'di, tilu silatul waladi, opat silatul mali, kalima silatul doa. Panginten lima rupi nu bakal diungkapkan ku simkuring selaku wakil di calon pengantin pemegat. Kahiji seja silaturahim, dan api silaturahimi maksudnya. Warik itu daya sanes dianjurkan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahajak anu silaturahmi insyaallah yuswana bakal dipanjangkeun, teras rezekina bakal digampilkeun. Oke, hirupna diberkahkeun dunya sareng akhirat. Alhamdulillah syukurik sa para kanca nyangakeun silaturahmi ka para sepuh terutama sohibul bait calon keluarga pangantin istri pangantin. Kaduana seja silatul wa'di bade nepangkeun janji pergi kedua belah pihak panginten kapengker parantos janji yen dinten ieu teh baris ka dieu baris aya maksad tangtos sakumaha anu perlu dimusyawarahkeun. Bari kitu alhamdulillah bade nyumponan kana janji sakumaha anu parantos ditangtoskeun. Anu katiluna seja silatul waladi nepangkeun putra simkuring sepuhna nepangkeun putra pun anak mangga nyangakeun ku sepuh di dieu pangjejehkeun anjeunna supados tiasa ngarumah tangga di dieu. Mugia ieu pertemuan dua kelautan teh nyana ka maslahatan dunya sareng akhirat. Margi aranjeunna seja hoyong ibadah ku jalan nikah penginten termasuk kana sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu kaopatna nyangakeun silatul mali pangeten harta saayana mung sakieu boktosna. Mugia para sepuh terutama sahibu bait tiasa ngamanfaatkeunana kalawan maslahat dunya sareng akhirat. Anu akhir pangeten silatul duai urang nyamikeun doa maka urang ngadua sasarengan khusus kangge panganten baru calon oge panganten bari pangeten cipayun. Insyaallah panganten baru bakal barungah sadayana. Buka panganten bari ya.
beringung. Tapi dinten ya insyaallah warungahnya pangenten. Tapangenten da dilami-lami kitu. Pokona mah margi simkuring ti Cilacap sareng ti Tongoh teh pada subuh pangenten teh nya, sareng pada seubeuh. Tah sakitu pangenten pulurah, moal seureus teuing. Mudah-mudahan aya manfaatna, kirang sareng langkung nyaho mangga ka sepuan di dieu masrahkeun pun anak pangjejehkeun sinajan teh jami anu maslahat manfaat di jasa akhirat. Nasru minallahi fatum qariba basyiril mu'minin wallahu al-mufikil aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sanaon nok tapi nyogok jadi orok eces jentre merelek kakbus leres bogoh kaneng mulyani. Wah, umlet lat nuhun aye kitu mah. Waleran dipi atanapi henteuna ieu kasepuhan anu parantos ku kulawargi Bapak Hajat, Bapak Memet diaturanna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna liyahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Faqala Allahu fil kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la zidanakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid al ayat shadaqallahu al adib. Qulu du'a rabbi sahli sadri wa yassir li amri wa huddatam min lisani yabqahu qawli amma ba'du. Tipayun mangga urang sasarengan urang sami-sami panjatkeun puji sinerang syukur kahadrat Ilahi Robbi. Alhamdulillah dina kesempatan ieu mantenna tos maparin mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadaya. Nikmat iman atau nikmat Islam. Oge dina saha ieu urang sangariung dihaplah anu barokah dina dinten ieu. Mudah-mudahan urang sadaya dipasihan nikmat sehat wal afiat. Atuh selawat rawu salam pamugi dikucurkeun ka panutan agung nabi besar urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Kalayan kucuranana dugi ka kulawargana, ka para sahabatna, ka para tabi'in atuh dugi ka urang sadaya salaku umatna anu mangkene kene satuhu satia ngajalankeun ajaran mudah-mudahan urang sadaya dipasihan sempat di mantena amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Atuh pangersa pengatur waktu penata acara anu kusimpuring dipihormat kasadayana para bapak rawuh para ibu para sepuh sadayana bini sepuh tipayun simkuring nada agung cukup lumur nada jembar hapun kena nyuhunkeun widi tina galih anu weni nada jembar tina manah anu setra rehing ieu aya anu kapi unjuk namung hapunten anu kasuhun hampura anu katedah boh bilihna tina acara panampian ieu tepih tina kautamian. Atuh kukituna pangitan simkuring atas nami keluarga Neng Mulyani nyaeta Bapak Sakum rawuh Ibu Mis tipayun ngaturkeun pil suping khususna ka para tatamu anu ditebihna khususna anu dicilat namung ieu geuning kabuktosanana pamugi manawi bilih teh mah seueur pisan nu katoler-toler jeung paripaosna teu bisa nu disangki-sangki terutami dina pelayanan sanes kantenna rupina tebih bisa ti kautamian
namun upami neme urang upingkeun ti pangarsa wawakil ti panganten pamegat kahat pisan Gusim Kuring. Namun kali ti eta panginten mohon kapungkur kantos Neng Mulyani teh mantena ngagaduhan patali janji sareng Cep Eko. Atuh kaleresan panginten dina dinten ayeuna ieu romongan teh nyanak calon panganten geut. Nya ieu pisan Pa anu diantos-antos siang kelayan wengi Sim Kuring khusus kasepuhna oge panginten. Ceuk paripaos teh mah upami wengi ka ipi-ipi upami siang agunamkeun nya teras upami anjeunna gigir asa gigireun upami anjeunna nangkarak asa-asa di luhur rupina wetan Neng Mulyani teh atuh kaleresan pisan dina langet ieu sadayana masrahkeun Cep Agus Eko Mulyono atuh panginten Sim Kuring tapi ku astagali kasangka kalingga murda bingah amarwata suta bingah anute ayah papadana kukituna dina pelayanana dina danget iya atuh sok sana sedia antos-antos kikituna nana da ayina mah parantos ayah tur disangakeun panginten eta oge atuh eta oge ditampi pisan ku Sim Kuring estu eta tatanakan teh ku Kuring ku Sim Kuring teh bare dipusti-pusti disuhun dina embun-embunan anu teu keuna ku eueuh gingsir mudah-mudahan singa dadang kencimat kanggo eta murang kali anu bade jatuh krami atuh kali teh eta dina panampianana estu mani kirang dina kasampurnaan eta ge hapunten pisan para bapak para ibu sadaya da geuningin sanes teu tiasa diparipaosna mintonkeun anu sae mintonkeun anu istimewa da geuning Sim Kuring teh sakieu kamampuhanana pamugi eta mah ulah rehat manah reninggali supados tiasa ngapunten kana sagala rupi kakiranganana atuh panginten da kirang kirang pas rupi namanya ieu teh ari ti panganten pamegat matos aya Cep Agus Eko Sumaryono atuh panginten ieu Sim Kuring ge anu sadari sepuhna kudanget atuh terang situasina apakah ditampi atawa teuna mangga urang taroskeun wae kapun anak manawi ka Neng Mulyani atuh manawi tiasa kaluar heula Neng ieu kalerasan Cep Eko nya anu tos aya di sabudeureun kan mah nya tos aya di lingkungan urang di payuneun bumi urang pisan atuh mangga ieu bae digumahakeun tatamu teh khususna panginten ka Cep Agus Eko Sumaryono oge panginten ka kulawarga anu sanesna anu tebi-tebi di Cilacap di Kasomalang wargi-wargina ieu anu nyintun kawendingan atina nyaeta kanggo tumorojog supados hoyong terang saurna ieu Cep Agus Eko nikah ka Neng Mulyani mangga Neng. Wah, kadieu heula sakedap. Lamun teh kasepuhan di warang calon keluar heula. Kaluar supados dah bawang dah kapas. Ulang. Kaluar teh lawan. Nah, nah can gacan yuk ongkos. Neng Mulyani. Alah, bon. Ulah. Aa ada bil ada ibu mah mangga calik ibu mah sareng bapa calik aa balik ka dieu nami teh saha Nikita Willy istri atuh eta mah leres bogoh ganing teh sabaraha persen majeng majeng sabaraha kula bilih kaget ya door price jantan mua kaduhuk aa mika bogoh kan Neng Mulyani sip Neng alah banun dari
anu gelis anu manis gelis si Neng teh. Tong akal Malik pamalik. Lamun Malik di orang Malik Malik. Tos apa suantana teh acan? Apa saha namina? Weyani panjangna saha? Weyani wungkul. Apa na saha namina? Apa na saha namina? Apa na? Bapak. Aluh, apel. Urang taros Neng. Urang tes heula. Suantana sorana apa bisa? Ya, hafal bisa, hafal ya. Siapa? Biasa nyebut Neng, Yaya atau Baby. Neng ya. Coba panggil ya. Neng saya. Neng saya. Kurang mesra. Kurang mesra. Neng saya. Ya, gitu ya. Coba. Neng saya. Suara biasa, suara naon iya, ini bukan suara sakali di Neng Yaya. Neng Yaya waler ku Neng kulana alah suara pangantin dah ingin menikil kiyo tuh hek kita diajar lah si Neng dia tuh suara tentu mengajarin gitu leres aa mau akan duhung ke si Neng mau tapi mau wae alah cobi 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 leres teu ieu si Neng anu ieu Malik ayeuna aa leres teu ieu walah aduh hey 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 yang jiwa di zona kupoe lain oh sanes ieu la ilah ilah ieu boleh itu buat apa tuker tapi kalau ini mah gampang gampang makannya gampang parana teh gampang kalau pagi-pagi itu toke. Kalau siang sedikit, berit. Ah, bukan ini, kembali ke alamnya kamu. Alah, punten ya. So, calik, paling calik. Wah, awas, lamun salah doi, ngera. Neng Mulyani, keluar sekedar. Tah gening iya. Lir widadari lumung zur tika hiangan urang taros pilih lepat deui teh Neng ayeuna mah yes disangkakeun deui ka bapa nu naros teh langsung bapa wae ayeuna mah mangga bapa mangga Neng alhamdulillah neme bapa parantos nampi sakumaha anu diimpen-impen siang kalian wengi nyaeta Cep Agus Eko Suharyono kalaresan mantena nyanak wargi-wargi na oge sepuh-sepuh na kadieu tandaning mantena parantos sabiruyungan kasadayana sarehna mantena parantos bade ngaitikada nyaeta bade bungkas lalajananana panginten atuh panginten dina hal ieu dina detik ieu menit ieu pisan sakali deui pangeutan bapa bade tumaros khususna ka Neng sakumaha anu tos diimpen-impen siang lan wengi tah kalaresan ayeuna kalayan paratos dipasrahkeun ku pihak panganten pamemeh teu namung bapa teh teu tiasa mutuskeun upami nyalira mah kitu namung da anu bade rumah tangga ge Neng pangeutan nya ti ngawitan dinten ayeuna supados Neng kapayuna tiasa ngimut panjang tah pangeutan beungpeung jeung paripaosna kasaksian ku sadayana upami bade ditampi nya pangeutan eta mah Neng anu kedah ngawaler teu ditampi oge pangeutan Neng anu kedah ngawaler bapa-bapa mah mungsa sar pangeutan sambung doa wungkul tah nu bete ti perwakilan ti Cep Agus Eko Suharyono perantos nyangakeun sadaya-daya khususna ka pihak mung bapak teu tiasa ngawaler secara langsung panginten ditampi sareng deuna kok teh tah Neng anu kedah ngawaler kumaha ieu Cep Eko teh dipasrahkeun bade ditampi ku Neng alhamdulillah ditampi cenah Bu nya mung raosan teh kirang Abdul ah urang tilu kali narosna nya alhamdulillah ditampi alhamdulillahirabbil alamin bapak ibu sadayana geuningan kaleresan nya Neng Yani teh parantos nampi kalayan kabeuningan atina nampi ka
Cep Agus Eko anu bade mantena ngarumah tangi atuh kukituna ti sadayana panginten sipuring atas nami Sohibul Bet nyata bapak saku perawu ibu mis khususna ka para tatamu anu ditebihna atuh boh bilihna tea mah kaleresan dina saat ieu dina panampianna kirang cocok adat istiadat paripolah ucap sareng lapah tina kos benten pangeten sareng anu sanesna kumargi dari teta sip guring atas nami keluarga besar di Sohibul Bet nada dihaputan anu sageng-agengna tutus langkung kepangalang bobot saparong cerang sapakan cik paripaosna pilih ayah catur anu teka ukur ayah ucap anu kasar pondok nyogok panjang nyugak mudah-mudahan cep eko anu pondok sing jantan orok anu panjang sing jantan budak tak eta rupina dak yuk di keluarga istri tos tatan-tatan tos siap-siap upaminti matos jatuh kami atrapi tos diwalimahan sing engal-engal ngagaduhan putra sebenernya supados awet kapayuna atuh kali kita panginten urang maka urang sasarangan ngadu'a ka Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan ieu diri ruangan urang teh khususna kako panganten sakali urang doakeun mudah-mudahan ieu sing ngadatkeun keluarga anu sakinah mawaddah warohmah keluarga anu dikacinta dipikaridok ku Allah subhanahu wa ta'ala rupina atuh disimpuring moal panjang lebar sakali ngaturkeun nuhun ku kasupinganana anu kadua hapunten kana sagala rupi dina kakiranganana boh tuang leutna ucap langkah paripolahna da panginten mung tiasa ieu anu kapiton tiasa kapiton ku simkuring billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suharyono wargi bapak sakum atana pipis babahna uge apana diaturanan ngadeg mangga uge bapak sakum kali ibu mangga diaturanan ngadeg kanggo nyangakeun atanapi ieu nampi cacanakan ti kulawargi bapak calon besan uge alhamdulillah tika soma langsung pangaruh bapak kepala desa supi alhamdulillah da asli ya sim kuring panti Tanjung Sia cacana kanana disangakeun mudah-mudahan ieu manfaat barokah diangkena ditampi terasa selamat mangga mapai neng sab belum menikit tu neng ni api-api terkenal kasih AA itu izin kene mohon atau suan bakat diaturanan calik deh bakat cara lik deh anu sana senat canakan bakat diisakan bakat bade teras ke tempat akan bakat diaturan bakat bakat ka bapak wali oge sepuhna calon pengantin oge saksi Mau awal ini di asal sepanjang atap sepasoran. Mau awal ini di asal
kikiran kikiran tidak lewi kepercaya di muara kikiran seimpi sekedar di kagungan di Tuhan disayang di dama-dama salah jangna dijajab sekulah warga mendatang malam pertama sini siap ke desa naga ala tirek ya yeah, bongkar panggung kain sasedikit ayam bewara sisi pisah